kumpul tiluan pasti disiapkan yang namanya minuman keras. Lamun ayeuna pesta pasti aya dirinya minuman keras, gemar memabuk ayana kaum jahiliyah pada waktu harita. Bagaimana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika menghadapi kaum pemabuk, ketika menghadapi kaum jahiliyah, Rasulullah tentunya menggunakan siasat, menggunakan strategi. Begitu banyak orang-orang ayana Quraisy lebet karena agama Islam, mengikuti ajaran baginda Rasul. Bahkan ayah orang-orang di antara pengikut Rasulullah, dia sudah percaya ke Allah, percaya ke Rasulullah, tapi dia belum bisa meninggalkan yang namanya minuman keras. Bahkan kata Rasulullah, ya Rasulullah, saya percaya bahwa engkau adalah utusan Allah, saya percaya bahwa adanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi izinkan ya Rasulullah, aku belum bisa meninggalkan yang namanya minuman keras. Bagaimana hukumnya ya Rasulullah? Andaikan saya sudah beragama Islam, tapi kaulah masih gemar mabuk, gemar minum minuman keras. Lalu Rasulullah menurunkan ayat yang pertama, belum ada kadar haram. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir kul bihima ismun kabir wa manafi'ul linnas. Ketika mereka bertanya kepada baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tentang masalah minuman keras, apa jawaban Rasulullah? Tidak terlepas dari firman Allah Subhanahu Wa Taala. Lamun dijawab diharamkan secara langsung, Rasulullah khawatir bahwa ia jelema nugas asup Islam, mereka akan kembali murtad. Lamun misalkan ayeuna teh diharamkeun, dah jelas bahwa minuman keras teh haram, bingung apa yang harus dijawab oleh Rasul. Kemudian turun ayat yang kedua, kul bihima ismun kabir wa manafi'ul linnas. Bejakeun ku anjeun wahai Muhammad, kata Allah, bahwa yang namanya minuman keras aya manfaatna saeutik tapi madaratna leuwih loba. Orang kan kalau misalkan lihat, lamun ningali manfaatna saeutik madaratna loba, kira-kira nak rek diinum wae. Urang dibere minuman, cek anu mere minuman, Pak silahkan diminum. Tapi ingat bahwa ia minuman manfaatna saeutik tapi madaratna loba. Otomatis orang bakal sedikit demi sedikit meninggalkan itu minuman. Termasuk kaum Quraisy pada waktu harita, mereka mulai meninggalkan yang namanya minuman keras. Kenapa? Karena dia takut madaratnya lebih besar. Setelah mereka meninggalkan yang namanya minuman keras, lalu turun ayat anu kadua, la taqrabus shalah wa antum sukaro. Ulah coba-coba mendekati sholat sehingga anjeun dalam keadaan mabuk. Artina dirinya mulai aya kadar haramna, teu sah sholat lamun dalam keadaan mabuk. Jangan mendekati sholat sedangkan engkau dalam keadaan mabuk, mulai meninggalkan. Setelah merasa yakin mereka meninggalkan yang namanya minuman keras, kakara kadar haram turun firman Allah, innamal khamru wal maisir wal ansab wal ajlam rijsum min amali syaitan. Bahwa sesungguhnya yang namanya minuman keras, berjudi dan sebagainya itu adalah merupakan perbuatan setan. Jauhi, ulah coba-coba didekati. Numantak dari mulai dulu sudah dikikis habis yang namanya minuman keras. Umat Islam tidak ada yang minum minuman keras setelah mengikuti baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Minuman keras masih dilakukan oleh budaya-budaya orang kafir. Mereka yang membenci baginda Rasul, anu teu mengikuti ayeuna ka baginda Rasul, sehingga Rasul pernah menyatakan bahwa minuman keras itu adalah ummul khaba'is. Biangna daripada berbagai macam ayeuna kehilapan dan kesalahan. Orang bisa terjerumus dari berbagai macam dosa ketika mereka dalam keadaan mabuk, dalam keadaan minum yang namanya minuman keras. Tuh contoh baheula bu aya ulama besar, santri nawungkul jumlahna 60.000 santri.
Siapa dia? Bernama Barsiso. Barsiso itu ulama besar, santrina loba, bahkan menurut riwayat 60.000 dia punya santri. Ibadah nagetol, tahajud nagetol, bahkan duha nagetol, ngaji teureun-eureun, ngawuruk ayeuna santri, mendidik ayeuna, mencetak ayeuna santri-santrina. Suatu saat ayeuna iblis datang ke tempat Barsiso ngarupakeun jelema tukang ibadah. Asup ka masjid, kebetulan Barsiso aya di masjid. Eta iblis izin, wahai ulama, wahai mama, izinkan aku untuk beritikaf di masjid. Aku ingin melaksanakan ibadah. Kaulah hayang ibadah ka Allah Subhanahu wa taala di masjid, diizinan ku Barsiso. Eta ayeuna orang anu keur dalam keadaan perjalanan ngarupakeun jelema tukang ibadah, padahal iblis ibadah salat teu eureun-eureun 3 poe 3 peuting teu kaselang ku kacai, teu kaselang ku kiih, teu kaselang ku ngising, teu kaselang ku dahar, teu kaselang ku nginum, terus ibadah ka Allah Subhanahu wa taala, padahal iblis. Sampai-sampai ieu Barsiso kagum, disampeurkeun eta jelema tukang ibadah. Cek Barsiso, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kemudian cek Barsiso, mang aku memperhatikan engkau. Di pertama asup ka ieu masjid, ku kaula dihitung 3 poe 3 peuting, anjeun terus-terusan ibadah ka Gusti Allah, terus-terusan salat, teu kaselang ku kacai, teu kaselang ku kiih, teu kaselang ku ngising. Bahkan ayeuna anjeun teu kaselang ayeuna ku dahar, teu kaselang ku nginum, terus ibadah ka Allah Subhanahu wa taala, tapi fisik anjeun kuat. Naon konsepna, naon resepna kaula hayang ibadah seperti anjeun? Jawaban eta jelema nu ibadah, padahal iblis, gampang mang amang lamun hayang ibadah mah gampang. Lamun hayang ngarasa amisna ibadah seperti kaula mudah. Bagaimana carana? Amang kudu maksiat heula, amang kudu berdosa heula. Kalau tidak berdosa heula moal bisa. Mun teu maksiat heula moal bisa, sok maksiat heula. Cek Barsiso atuh kuring bingung ayeuna rek maksiat mah naon sababna? Pan kuring teh ulama, pan kuring teh loba santri, loba murid. Bagaimana kalau kelihatan lamun kanyahoan meureunnan ayeuna kaula teh mantak teuing ayeuna hancur ayeuna keberadaan ayeuna kaula sebagai ulama, sebagai pimpinan pesantren. Kumaha carana? Lah mudah. Kumaha lamun kieu ayeuna anjeun hayang berbuat maksiat tong hese-hese berbuat jinah we geus. Pan gampang aya jinah mah tinggal maneh lempang ka jalan ka dirinya aya wangrung remang-remang asup kadinya. Paling ge 50.000 mun ayeuna mah atawa 100.000. Berarti maneh berdosa, balik ka imah, kemudian bertobat ka Allah Subhanahu wa taala. Yakin anjeun bakal bisa ibadah seperti kaula. Di pikiran ku Barsiso, bener oge nya lamun berzina heula berarti kaula berdosa. Setelah berdosa tobat ka Allah, didinya bakal ngamanggihan amisna ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Dipikir deui, kumaha cenah lamun misalkan eta nu dijinahan teh hamil, neangan bapana saha bapana, ternyata kuring meureunnan lamun kuring berzina kemudian hamil. Bagaimana privasi ayeuna kaula di hadapan umat kaula, di hadapan jamaah kaula? Aya kiai ngareuneuhan batur, naudzubillah min dzalik. Moal cenah kaula berzina mah ampun. Kenapa? Karena kalau seandainya ketahuan, kalau misalkan kanyahuan, apa yang akan terjadi ayeuna ka diri kaula? Terjadi jinahna. Naon deui cenah kaula supaya hayang berbuat maksiat, setelah maksiat kemudian ayeuna bertobat, setelah bertobat ibadah ka Allah. Lah maneh lamun misalkan ayeuna mung berzina, kumaha lamun ngabunuh? Ketika anjeun ngabunuh kemudian piceun eta mayitna moal kanyahuan, maneh berdosa, tobat ka Allah. Setelah tobat anjeun bakal ibadah seperti kaula. Dipikir ku Barsiso, punten cenah mang lamun ngabunuh kumaha lamun kaula kanyahoan? Menating meureunnan riweuhna, manating repotna bahwa seorang ulama besar seperti kaula membunuh seseorang, apa yang akan terjadi? Alim kaula ayeuna kudu ngabunuh mah. Kumaha deui atuh carana kaula hayang berbuat dosa tapi teu aya resiko bikin diri kaula? Mudah. Kumaha carana? Gampang.
tuh ditungtung ayeuna warung remang-remang didinya aya tukang minuman mabok we lah mang mabok mesen minuman kemudian minum mabok paling lila tilu poe panglila-lilana paling sagedeng sampai sapeting ge cager berarti amang geus berbuat dosa bertobat ka Allah Subhanahu wa taala yakin ketika bertobat anjeun akan khusyuk dalam melaksanakan ibadah seperti khusyukna kaula melaksanakan ibadah tah eta maringan cenah mabok mah moal aya resiko berangkat manehna ka warung remang-remang tujuan hayang ibadah supaya amisna ibadah kaasaan tujuanna maksiat heula teh hayang bertobat ka Allah karena ningali iblis melaksanakan ibadah karena ngarupakeun jalma tukang ibadah tilu poe tilu peuting poho kana nanaon ibadah ka Allah dasarna kusabab amis ibadah hayang diturutan padahal rek nipu ayana eta iblis begitu datang ka warung ramang-ramang kabeneran anu jagana teh awewe mesen di dinya minuman begitu nginum manehna mabok atau begitu mabok paningali awewe nu jagana diperkosa datang salakina ngamak mawa bedog direbut bedogna dibunuh salakina gara-gara mabok akhirnya jinna iya ngabunuh akhirnya hancurlah hadirin para jamaah karena apa? Karena yang namanya minuman keras memantak hati-hati para pemuda anak-anak orang ulah sampai ayeuna anak orang terjerumus karena narkoba perhatikan anak-anak orang ulah sampaikan ke mereka itu ayeuna jadi pemabok naon sababna karena bakal hancur ayeuna akidahna bakal hancur akhlakna bahkan bakal hancur patekadanana sehingga jelema anu mabok pohok karena segala rupa termasuk loba anu ngalawan kanu jadi indung jeung bapana karena ayeuna mabok hati-hati mabok bagi orang luar mah pantes lah Pak orang kafir mah pantes ngaranna ge beda jeung urang kafir maneh nama